2 Petra pasal 1. Surat ti simkuring Simon Petrus, rasul anu eukeur kumaula ka Isa Almasih. Kahatur dulur-dulur anu ku karana adilna Allah jeung juru slamet urang Isa Almasih geus ngamilik banda anu mulia saperti simkuring, nyaeta iman kapercayaan. Mugi-mugi aranjeun ginanjar rahmat rahayu dumeh geus terang ka Allah jeung ka Gusti Jungjunan urang Isa Almasih. Ku kawasaning Allah nu agung, urang geus dipaparin sakur nu perlu geusan hirup kalawan ibadah. Nyaeta kulantaran diwanohkeun kanu geus nyaur ka urang, malar kamuliaan jeung kakawasaan Anjeunna tumrap ka urang. Janji-janji mantenna ka urang anu agung tur luhur pangajina geus tutas laksana. Kukituna kukarana kudrat ilahi aranjeun geus bisa ngejat tina pangaruh-pangaruh dunya anu ngaruksak. Kusabab eta aranjeun kudu ikhtiar sakuat-kuatna. Iman deudeuh ku kanyaahan, kanyaahan deudeuh ku pangarti, pangarti deudeuh ku mawas diri, mawas diri deudeuh ku kamantepan, kamantepan deudeuh ku ibadah, ibadah deudeuh ku midulur pada batur, midulur pada batur deudeuh ku kanyaah kasakumna jalma. Upama sifat-sifat eta geus kapimilik ku aranjeun, tangtu wanoh ka Isa Almasih, Gusti Jungjunan urang teh baris beuki subur buah-buahna. Sabalikna, saha bae nu teu ngabogaan sifat-sifat anu kasebut tadi mah eta teh poekeun. Manehna poho yen dirina geus dilubarkeun tina dosa-dosa nu baheula. Sabab eta dulur-dulur kudu narekahan sakuat-kuatna, sangkan panyaur jeung pamilih Allah ka aranjeun teh ngajadi regreg pageuh. Upama geus bisa kitu, pamohalan aranjeun ti gedebuk. Aranjeun baris dipaparin kalangsaran asup ka karajaan anu langgeng kagungan Gusti jeung juru salamet urang Isa Almasih. Eta sababna sanajan aranjeun geus tabah tur pengkuh madeg dina eta kayaktian, simkuring moal weleh-weleh ngelingan. Sapanjang make keneh ieu raga awak ngageuing ka aranjeun teh pikeun simkuring mah jadi hiji kawajiban. Sabab simkuring geus terang ti Isa Almasih, Gusti Jungjunan urang ku anjeun, yen ieu kurungan simkuring teh sakedeung deui oge baris ruag. Nu matak ayeuna simkuring teh tarekah. Sangkan hal ieu udulur-dulur tetep ditungkus jroning kalbu, sanajan simkuringna geus teu aya. Dulur-dulur anu diwawarkeun ku simkuring teh lain dongeng jijieunnan. Gusti Jungjunan urang Isa Almasih anu baris rawuh deui teh memang mulia tanpa tanding. Simkuring sabatur-batur geus naringal sorangan kumaha kamulyaanana. Kasaksian pisan caraning anjeunna nampi kahormatan jeung kamulyaan ti Allah Rama anu leuwih ditetelakeun deui ku gentra ti anu maha mulya. Ungelna, "Ieu putra kami, kakasih kami." Eta gentra ti sawarga teh sidik pisan kadenge ku simkuring jeung 2 batur anu nyarengan anjeunna di salah sahiji puncak gunung anu suci. Sanggeus nyaksian eta, kayakinan simkuring sabatur-batur kana dawuhan Allah anu ditepikeun ku nabi-nabi teh jadi beuki teguh. Ieu hal perlu ku aranjeun diperhatikeun. Lir neuteup cahaya palita anu nyaangan poekna peuting, ngadago cahaya bentang isuk anu moncorong jroning ati, mapag datangna beurang. Jeung kudu diingetkeun,
Moal aya hiji nubuat dina kitab anu bisa dibuka pihartieunana ku uteuk pangarti manusia sorangan. Sabab taya hiji nubuat bebenangan uteuk manusia. Nabi mah darma ngucapkeunana sarta ngucapkeunana ge salawasna kalawan pajenengan Allah. Sabab kedalna teh ku pangjurungna Ruh Allah.